Nah, iya ayat lain lalagan mantap. Kanjing Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah, "Qala Rabbi firli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin." Cek Kanjing Nabi Musa, "Rabbi he pangeran abdi, ikpir muga Gusti ngahampura ka abdi kana kalakuan abdi, pagawean abdi terhadap dulur abdi jeung sangka-sangka salah abdi wali akhi, jeung muga ngahampura Gusti ka dulur abdi nu ngaran Harun dihijikeun ku Kanjing Nabi Musa." Pasti Kanjing Nabi Musa makan geus muka lamah jeung Allah, wae jeung Allah pasti diijabah. "Ya Rabbi ya pangeran abdi, ikpir muga ngahampura Gusti lika abdi kana kasalahan abdi terhadap dulur abdi oge wali akhi, jeung muga Gusti ngahampura ka dulur abdi yane Kanjing Nabi Harun, wa adkhilna Gusti, muga Gusti ngasupkeun ka abdi sadaya abdi Kanjing Nabi Harun oge umat-umat abdi pi rahmatika dina rahmat Gusti, ja Gusti maka panuan tarhamur rahimin." Pangulas welasna anu warlas kabeh eueuh tandingna kawelasan Gusti, bere kawelasan Gusti ka abdi sadaya Gusti. Ieu hebatna Kanjing Nabi Musa alaihis salam ngadoa. Dikisoh ieu mah can menta naon? Dikisoh engke di surat Toha mah dipangmentakeun pangangkatkeun ka ka abdi supaya jadi nabi. Mun tak diangkat teh pamenta Kanjing Nabi Musa engke. Di surat Toha engke bakal dicaritakeun. Asa nu kolot pemal kaburu. Ya panjang ke deh wan angel kene ka surat Toha. Nabi Musa, "Ya Allah, masa abdi wungkul nu diangkat jadi nabi jadi rasul, ai dakwah babarengan jeung kakak abdi, atuh angkat bae mantak naon? Kakak abdi ge jadi ke nabi jadi ke rasul." Pohara Kanjeng Nabi Musa. Henteu sosoranganna. Nah, maka ku Gusti Allah diangkat kapan Kanjeng Nabi Harun teh jadi nabi deui. Tah ketika can diangkat jadi nabi can wauh jeung Allah, lemah Kanjeng Nabi Musa dakwah, Kanjeng Nabi Harun dakwah. Bahkan tadi anggap ku masyarakat mantak dakwah wauhkeun heula diri urang ka Allah engke jelema teu kudu dikumaha-kumaha urang nyampaikeun naon bae urangna geus wauh jeung Allah, seakan-akan urang teh perintah Allah. Ketika urang seakan perintah Allah, jelema nurut sebab lain diparentah ku kiai, diparentah ku Allah. Itulah Kanjing Nabi Musa alaihi salam jeung Kanjing Nabi Harun alaihi salam mantak dihijikeun doana. Qala cek Kanjing Nabi Musa, "Rabbi firli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin innal ladzina wallahu a'lam."